sesuatu lepat karena komentar. Orang lamun itah ka batu dok salah komentar. Komentar. Bukan orang. Laras apa laras? Laras. Kanjeng Rasul mantun. Kanjeng Rasul anak tuangan anu mintun. Upami dipasihan susu, sahabat hilang ada susu anjeun ke sesana. Madu, sahabat hilang ada madu ke anjeun sesana. Hiji waktu pas ujung nari wong sareng sahabat air pasihan buah. Jadi kieu. Bak mau abi ieu mah. Hei. Dia bisa nasi hari ieu. Malaikat Jibril ngaharewas karena cepil kandung Rasul Gusti Rasul eta buah teh hasil ditampi buah ku kandung Rasul sahabat pas atop nah biasana namun ayat tuang kandung Rasul terakhir sahabat panggilannya buah cengacek sahabat hari pas itu iya buah teh